lancung di bihar. Wawangina sumebar kacana pria. Negeri subur hejo lembok. Lir taman dangian ratu. Nugas tilam di alam bihari. Kiwari ngahudang rasa. Wawangi nyambuang deui. Tigal Galuh ayeuna. Pandangian sang kandiawan nu ngahayeut nagari di Medang Jati. Janten cikal tuturus mangadeg ratu. Neureuna ka ingkang putra. Nya ieu reti kendari. Medal Nyakrawati Medang Jati. Nuwangi janten masyhur nami Galuh. Ageman Galuh ngahayeut daya ngolah nagara. Keur karaharjaan karajaan jeung rahayatna. Ditangtun saestu karamaan karesian tur karatua. Karamaan wacis huruh sadurung winara. Nu kasorang can kasorang natrak dina sawangan mumpuni tu pangawer. Karesian sacidul metu saucat nyata. Udangna ilmu pangaweruh jampe pamake sagala bidang kailmuan kanuragan kahirupan tata krama tur kagungan kaagamaan eta pancen karesian. Karatuan bijaksana adil tandes nangtukeun katantuan ukuran hukum jeung katatanegaraan. Raja pamimpin anu adil bijaksana gagas sakti madraguna oncoy di sagala bidang mumpuni linuhung aya dina wujud raja. Sinambung maklumi wakil raja. Opat mantri tur salapan besi. Wanci kawanci, mangsa kamangsa. Waktu noyot teu bisa dibedol, geuleuh nigreuh taya endahna. Mahkota pindah mastaka. Najan aya riak di karajaan, Galuh tetep nanjeur najuritan. Wanci baganti, Galuh nuturus waktu. Mahkota ganti mastaka. Karajaan janten kadipatenan. Kebat Galuh ing Citarika. Pancet dina taun 1838 dugi ka 1886. Galuh ciamis mangadeg nanjeur
pan ayeuna andika kali mesekna nu nyamuni dina gebang, dina lame, dina haur, lain juri nyilimuri, tapi aksara ngatra GLH balungan aksara Galuh. Kasing sahabat sekeseren kaula nya kerawati ieu negeri. Geura petik daun lame nu daunna susun 5. Geura pesek aksarana aing, asih, luhur, budi jeung adil. Sangkan negeri Palamata raharja somah santana. Monggo Galuh ing rasa pangesna krat pirituna mahayunan ayuna kadatuan sing nitis nasaban wanci singirna nasaban rasa santana rejeng rahaya Galuh saeusi nagri ngahiji pikeun karaharjaan balare. Cak pamit kula nyerang tihan juang.